Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng enjing pamiarsa dina acara Warta Sunda. Nyuguhkeun informasi ke Sunda keur balarea. Disarengan ku sim kuring puno ke Anda Sapitri. Salami 30 menit kapayun sim kuring badis nyarengan pamiarsa sadaya dina acara Warta Sunda. Edisi Sabtu ping 17 Februari 2002 hiji. Dina waktos ieu sim kuring bade ngadugikeun hiji warta ngeunaan Kiai Preman. Aya kiai anu dilandih Kiai Preman jeung Maung Subang bisa ngadegkeun sarta ngokolakeun pasantren. Eta pasantrenna nu parenahna di puseur kota teh kiwari jadi pangjugjugan pikeun sing saha bae nu boga karep masantren. Tagog Kiai Horeng teu salawasna kudu lungguh timpuh tur buni ka atribut haji. Kayaning sarung, baju koko atawa kopeah jeung sajabana di Subang upamana aya kiai anu katelah Kiai Preman jeung Maung Subang. Lantaran sapopoena tara lepas tina gelang bahar sarta batu ali nu ngadaraplok dina ramo-ramona. Samalah kiai nu boga ngaran Mukmin teh ngahaja miara buukna sina panjang jeung sapopoena arang make sorban atawa kopeah. Tebeda tintang tungan preman, kitu pisan Kiai Mukmin teh. Najan kitu, ieu kiai nyentrik teh lain kiai sambarangan. Kiai Mukmin saban poe kaimpungan ku jalma rean kahayang ngalap ilmu agama. Ongkoh deui ti tahun 2001 Mukmin ngadegkeun tur mupuhan pasantren di puseur kota. Puseur kota Subang nu katelaah pasantren Raudlatul Hasanah. Nurutkeun Kiai Mukmin, aya sawatara alasan pangna dirina mara tangtungan model kitu teh. Antarana lantaran tikeun ngora mula Mukmin darit jeung para preman, beuh di Subang beuh di tempat nu sejenna. Lian ti eta, lantaran Mukmin boga karep nembongkeun ka para rea yen kiai teh nu penting mah baresi hatena lain rapih pakeana jeung lungguh. Paripolahna bae nu leuwih pentingna deui cenah malar para preman di Subang daek asup ka pasantren. Utamana pasantren anu dikokolakeunana. Pamirsa, tanggapan Pasundan dinten ieu urang cekapkeun dugi ka dieu. Sim kuring nu ka Anda Sapitri Senja Amit Ungkur pamit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.